Tapi kalau dia mudah-mudahan tidak orang-orang yang pada usaha umat Islam di negara maka umur kami mengedur dari yang harus mudah-mudahan dibangun coba kita bicara saya bahwa adik-adik nambah ini sekolah orang dunia di sekolah remaja dusun Sungahayu ayeuna pengajaran agama di anak pun kalau begitu Sahaya kawan sanggup dan menjawab kerja itu ilmu yang didapat sampai ke kagum remaja-remaja masjid. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ta'ala ayyuhal hadirin Yuftahullah Rabbihi wa la ta'ala biha wa antum muslimun Wallahu ta'ala fi kitabihil azizil hakim Bismillahirrahmanirrahim Inna a'tainaka al-kawthar Fasalli li rabbika wanhar Inna syani'aka huwal abtar Berkata Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Maklahu sa'adu kalam yudahi Fala yuqarribanna musallam Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subuh ini subuh dari firman anu disebutkan di pertempatan di dusun Sukahayu bersama Bapak Kepala Dusun kata Nabi anu wakili saya beri hormat para alim ulama, para kiai, asatidah anu sami hadir Nawangti anu ayuna sami kubri glados dimuliakan terima karena sesepuh di masjid anu sami kubri glados dibihormat untuk biasa disebutkan aminan ta'liman wa takriman mudah-mudahan panjang umur ayuswana Bila tabarakaran tanfiruna amin ya rabbal alamin. Bilang adik-adik sadayana mutos galulis arasep katingali ya mudah-mudi minadahat ayuna katingalina rada ceria jigana kurang talitas mami sate tapi kita istri ayah sapalina mudah-mudi pamudi istri anu kos duduk di negeri 13 ongkos gerti doa mudah-mudahan bisa hadir tidak dapat ayunan Allah memberikan kesehatan sehat jasmani kalorani amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para wargi hadirin anu dimuliakan oleh Allah. Insyaallah dina kesempatan ieu wigatos bade ngabuar sakedik tentang peristiwa anu sangat bersejarah kanggo umat Islam. Ini peristiwa anu para kubur anu bakal dari acuan umat
kumaha pernah jeung guduna seorang hamba ka Allah jeung kumaha adab jeung tata krama seorang anak kepada orang tua. Upami biasana simkuring ngabahas panggilan mengawali insyaallah ayeuna simkuring kumaha suasana masih kene dalam suasana Idul Adha. Simkuring bade ngaguar saeutik tentang Idul Adha. Adik-adik nu dimuliakeun ku Allah. Aya hiji peristiwa anu peristiwa eta teh kacida bersejarah bahkan sampai ke saat ayeuna. Neng, Bujang, Bapak teh kita mencinta sepak. Are kumaha eta cing kumaha kira-kira na coba. Cing hidup teh kumaha ngajawab ka Bapak kira-kira. Bapak weh. Bapak mencinta Bapak teh alam kita mencinta. Mana ditanya benci, mana ditanya. Jika gelut dirinya komodo buka perguruan silat maka telah di Cimaragas maka pada aya Singa putih. oh aya singa putih aya singa upah Singa edan. aya pengol sakti insya Allah pengenter ini aya komunitasnya silat mangga kasih dulu saya diajar bela diri anu langsung jadi balaga mana harap diajarkan jurus kunyuk melempar buah itu sudah ada dulu pada keren bisa orang itu mulak cangkeng malah kabaran anak ada itu justru kulihat boga ilmu bela diri kulihat boga ilmu silat kudu singkat rendah hati kudu bisa melindungi kanu saja bapak PDT dia sepuluh bahwa pengalaman sekolah juga hidup di kuning oke wali sakawi ke sekolah berusia SMP kan pada bahwa hampir tiap lembur yang malam minggu teh tiap pabulan teh ngayakeun silat bahwa itu sumberingna di Raksabaya hampir tiap rusun boga perguruan silat. Adi simpuri masa sekolahnya lain di SMP Cimaragas jadi di Banjar di Sanawiyah. Adi aya perguruan ngaranna teh perguruan Bangau Putih. Nah jadi Bangau Putih teh aya perguruan di itu di Rasabaya baheula simpuri perguruan. Bangau Putih. Tadi sekolah teh cenah di SMP sok palama cenah barudak perguruan eta teh. Ya. Gitu. Sok malakan eta ulah nepi ka kitu. Ulah nepi ka ayeuna ieu jadi bangga. Jadi kira-kira kuliah boga ilmu silat ieu sok terek turun ulah. Sing justru hidup sing sebelasnya ulas asih kan saja. Sing bisa melindungi. Balik deui kan kali. Poho deui nanti ngabahas Nabi ka mana tadi? Masjid. Eta arah naros kanjeng Nabi Ibrahim teh ka putrana kanjeng Nabi Ismail. Jika lamun budakna ditanya jika tadi ku bapana urang Cimaragas, hari kanjeng Nabi Ismail mah beda ngajawab teh. Kumaha saur kanjeng Nabi Ismail? Mangga Bapak. Upami eta parentah di Allah pek laksanakeun insyaallah taala minas sabirin. Saur kanjeng Nabi Ismail teh insyaallah abdi bakal jadi gawi anu sabar Bapak. Mangga abdi nyanggakeun digorok-gorokkeun beheung-beheung lamunnya eta parentah di Allah laksanakeun Bapak. Nabi Ismail jika orang mau artinya menitanya ke Bapak ada gitu ada gitu maka Bapak gelah dulu gelah jika dari Bapak ini jual aja deh soleh nanti
laksanakan Bapak abdi pasrah. Ketika dijinjing dicanak dituyun Kanjeng Nabi Ismail ku Kanjeng Nabi Ibrahim dibawa kaluhur, bahkan ayeuna teu bebeja-bebeja acan ka pamajikanna oge ngan katingalieun keur dituyun Kanjeng Nabi Ismail ditaros ku Siti Hajar teh bade ka mana bade nyandang urang kali jalan-jalan nu bener ek dibawa ka mana eta budak abi asa teu ngeunah teh yang jadi indungna saur Kanjeng Nabi Ibrahim teh wayahna Nyai Julis ieu budak teh ku Allah kita dikunci tidinya ayeuna Siti Hajar nangis atuh budak ladang hayang bahkan ayeuna keur nalika dina perjalanan Kanjeng Nabi Ibrahim jeung Siti Hajar jeung Laila menyanyi 10 tahun sudah lewat kita berumah tangga tetapi belum juga mendapatkan putra. Kanjeng Nabi Ibrahim alaihissalam teras dipasihan kurang kali ku Allah dipasihan turunan sahana mina Ismail cuma apa ayeuna saha ibuna Kanjeng Nabi Ismail tulus mari bere duit ayeuna mah jadi bere amplop ku panitia datang ke panitia bere amplop teh dibelah amin ke budak lamun ngajawab dibere duit 5.000 Siti Hajar jadi Nabi Ibrahim jimat anaknya anu kasep hari Kanjeng Nabi Ismail tehnya nya kasep nya pinter nya soleh lah beda jeung pemuda kurang Cimaragas kurang dusun Sukahayu nya kasep nya pinter nya soleh tos lami teu gaduh duga dipasihan putra otomatis nya anak Nabi Kanjeng Nabi Ibrahim ka Kanjeng Nabi Ismail. Ya baik, assalamualaikum guys. Kami di sini ada pengajian. Malam ini kami mengingatkan kepada di masjidna di mana sekarang pada pemudanya ada yang tidak baik, ada yang tidak baik. Jadi kita sekarang dibangkitkan lagi lah keimanannya. Kanjeng Nabi Ismail, Kanjeng Nabi Ibrahim diwahyuan Allah untuk pulang ke surga nanti. Amin. Diwaran uji putrana kelas Kanjeng Nabi Ibrahim terus Kanjeng putrana. Channel kami. Ya, kurang kuningan atau kurang Cimaragas mah. Diperintah Bapak teh kita mencit hidup jaga lain sekali Bapak teh mimpi terus 3 kali mimpi kayu sami itu buat balik kita Siti Hajar antara Bukit Sofa dan Marwah buat balik neangan cari daya cari ayam terurang kali oleh Kanjeng Nabi Ismail maka jadi syariat ayat menunda haji ayat rukun haji mudah-mudahan Allah ijabah urang biasa angkat kata suci amin. Terus ayat yang dipugar bahkan nangge saudara halantai ayat untuk di kapungkur tidak Siti Hajar buat balik ia momentum sejarah mau diabadikan kita jadi syariah ayat aku Kanjeng Nabi Muhammad Kanjeng Nabi Ismail ngepria cai beda jeung di dia di Cimaragasnya
Ayeuna halodol geus mulai deui tuh. Tirisna geus mulai nyelecep. Geus mulai rada kakurangan cai. Atuh urang arek kokosehan ceuk maleh hareupeun imah sugan teh kukeun video-video cai. Nabi itu mah dodol. Nabi tong sok jajagoanan. Tuh, Nabi Ibrahim oge surat tuturah di duru. Mata cek Allah eta dina Al-Qur'an qulna ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim. Waktu kanjeng Nabi Ibrahim diduru ku Raja Namrud. Kakumpul. Ya, Nabi Ibrahim teh diduru kalain ku seuneureuh ti kasep geulis. Raja Namrud ngumpulkeun kabeh angkal. Ti leuweung tangkalna sebagian besar di Cina tangkalna tangkal cara mantap makruh hukumna melak tangkal cangaran di sini buat tangkal cangaran tuar we. Namun sababna sabab baheula eta tangkal dipake ku Raja Namrud can ngaduru Kanjeng Nabi Ibrahim jeung loba. Eta Raja Namrud bakat usaha Nabi Ibrahim ngajak nyembah ka Allah. Ngabali loba kubada bariloba diaberkan suluh sakitu lobana angkai kamara dituaran Kanjeng Nabi Ibrahim ditalian di tengah-tengah dilatihan dirinya tuluy di dulu saur katerangan mah dugi ka 40 poe 40 peti eta sono teu bareng-bareng dibantuan ku cacak di lumpat cacak eta sono lubus parun ngaduruk Nabi Ibrahim teh cacak teh segede kumaha cacak ayeuna segede kitu cacak baheula mah keban barang adak maneh ge beunang dina sejarah nempuh baheula mah geuning dinosaurus geuninnya badak teh kuya bayawang naon dibaca ku maneh teh diwiringkeun 7 poe 7 putih jangan pamulikeun cengek ka jedog keur ngawin cek maleh doa ka syakieu ka makawin kita meuli cengek ane ngajedog ka Allah tuh kurang mujizat ti mana Nabi ge lain mulai diturunan kor hingga kumaha ka ieu minta pake doa kakek mah nyuruhkan di tukang itu jangan naon maneh teh jahat tuh rek praktek ilmu kawedukan aing mah astagfirullah bari usapu inu ngata beungeutna eling ujang istighfar istighfar tadi maneh kawin itu eta pokona mah emak ngadurungkan di tukang imah ya kumpulkeun suluh PKB rek oleh rek ngajlem rek ngadurung harap itu atuh modal si Aceh moal oi kacung tadi bocah kulayar kuring kapan kuring langsung pas udang teh untuk kalau rumah sakit malaikat Ajroil malaikat Munkar Nakir tinggalnya langsung meledung lain sakti lah sok jajakuanan simpuling tosok babalagaan hidup pernah ngabandungan tuh ayah preman menghirup kira nanti ka ayeuna ti baheula nu samati kasebut sakti kami nabina tuh turun di kae teu laki beueur modal kayak ulun teh modal kami tong sok balada ningal tua tuh ayeuna sia teterak di kae isuk awak pake tong modal ieu pae tuh henteu geus anu geus ditato lamun bae di mana awak kalau cari tato di tatoan balada disengkekeun baju yang mereka ciri tato naon tah cantik berowok sama tuh tato Doraemon wah kasep geulis zaman hidup salawas-lawasna sok mun rek dibandingkeun hidup balaga cina kumaha kakawasan teu gablek maneh menjadi RT hanteu sakola ge jajan dibere keneh ku rumah teh balaga kumaha so Namrud sote jeung Firaun gagah rek balaga ge pantes boga kekuasaan jadi seorang raja di Mesir boga antara nawa Alicia berarti musiki geus bener gegegan hidup geng budak kena usum geng ade itu usia ye lain ulah geng pek mana rek boga geng naon geng motor geng mobil geng apa geng kata pek aing kalau teu ngan sia tong balaga sababang modal sesuatu pae sok catet kuina preman mana nu hirup di baheula nepi ka ayeuna oh pae
Oh, nu sakti bisa hareukeun Azrail mah kehet eueuh. Sok ekor organisasi punya ayeuna klub motor naon wae ngaranna berorganisasi silahkan ngantong coba-coba hidup macam-macam boga organisasi boga komunitas dimanfaatkeun jang balalagaan komo pake bersatu motor kapuping teh jelas tuh katanya aing orang cilik tadi ngarahna laun meunana pengaruh laun rumah kesoy mungkin simpulnya sok rada milis ningali barudak bener nya di diwa tiga nama aya di simpulnya ya barudak itu asup organisasi punten sana moal disebutkeun jeung ABC tapi ketika masuk ke organisasi tersebut akhlak menjadi bujang akhlak menjadi kurang ajar itu diharapkan silahkan berorganisasi silahkan punya komunitas tapi tolong komunitas tersebut bawa ke jalan yang benar. Namun sebabnya 10 tahun yang akan datang, 20 tahun yang akan datang, hidup bakal tanggung jawab jangan ikut ngamankeun negara, jangan ngamankeun agama, jangan tanggung jawab dan meneruskan perjuangan estafet Kanjeng Rasulullah SAW. Dan mau apa itu bakal kaheup jiga kumaha. Untuk ada mempang itu kalau cerita Nabi Ibrahim kan yang tadinya cangrapi candi kunci dengan Nabi Ismail disenekeun kana batu Kanjeng Nabi Ismail geus pasrah ngadengkang dina batu rek dikunci ku Kanjeng Nabi Ibrahim dina manahna Kanjeng Nabi Ibrahim perang di dinya jebul we si setan ngarewa itu Ibrahim lagi naon nangis ya. Buat tadi budak teh kapan ladang ayam mana teh? Sekarang Nabi Ibrahim. Nah punak menindai mana ditaku kalau dikaji pencit apa ladang ayam yang dipayahan kumare. Nanti dok sesetor maka budak usia ini dari mah perintah di alam. Bapak jika kumahan wani mencik budakna kurang ajar. Cek setan teh aja dong setan impane dong ku aing sia nyokot batu eta Kanjeng Nabi Ibrahim lain di balabalan di mana lewat ibadah pakai daun pun eta batu belak mabetan naon mabetan setan turang ku batu teulah atuh dari tama bungkeulekan katingali setan ngeusina maneh aya ben setan yang kabar setan mah keun ada di ngaji kabur eta setan di badan Nabi Ibrahim mantap aya syariat dina munggah haji aya lontar jumroh mabet jumroh eta teh sejarahna kitu baru mabet jumroh iham aya terus jadi tembok teh iham beuleut iham di baredogan eta simbol keurang kudu wani ngalawan jang ayeuna berperang dengan setan. Kudu proklamasi milkeun ku hidup ngalawan setan. Rek mudas rek beureum jangkeung pendek satungtung agamana akur, satungtung syahadatna akur, eta teh dulur ulah disasar. Tos balik deui Kanjeng Nabi Ibrahim rek mencit Nabi Ismail lumpat setan tereng setan kebeudang si Ibrahim paing ayeuna pamajikanana didatangan si Hajar budu kilin eta setan datang ka si Hajar nyai eta maneh tempo tu salaki ek diantep wae teureut budak maneh rek dipencit ladang maneh ngangkandung ayeuna salapan belah ladang ngaheujeunkeun hidup eta nepi ka tompati jiwa raga separibasana nyawa nu jadi tawanan hayang ngabijilkeun Ismail ayeuna geus budak sakitu kasepna tingali itu budak panonna meuli cureun nya ilalaki ieu-na meuli bangir meuli kasep itu budak teh jaba pinter aduh aing mah nya kabina-bina itu lamun dipencit ku salaki maneh cek setan ngagoda kasih diajar cek diajar ngajedog sia setan aing mah kagoda ku maneh
ngokor deui batu eta sigi hajak belawar balekau deui ceker peuna deui kana setan aduh deui wae eta setan anjir terang ku ieu godaan jelema dua dere teh kitu terinya teleng-keleng aya hiji dieu ka setan memeh dipuncit corekan Nabi Ismail ngagoda deui ka Nabi Ismail ujang kase piraku maneh teu ngalawan nek dipuncit ku bapak maneh wah ieu maneh mesti diajar sia teh lakat piraku rek pasrah kitu wae nek dipuncit pohong lain perintah Allah eta mah cicing sia setan cek Kanjeng Nabi Ismail teh diparedog ti Kalimantan melontar jumlah ketika ibadah haji ayat 3 aya Aqabah jumlah ula aya jumlah wusta eta sejarah geus diadepkeun ye besok kana beuheung Nabi Ismail beuki gemetar hatena Nabi Ibrahim bari minta pitulung ka Allah ya Allah kuatkeun abdi ieu teh tega abdi kudu mencit urak bari peulung baru geus kabayang teh ku hidup boga sato kesayangan resep hayam aya boga hayam gitu aya resep kana hayam timit amit teh resep kana hayam oh resep sok lah hidup ge boga hayam boga sato kesayangan namun pae mah anu boga ucing buluna kamwe pae ceuri sabeu penting kan si puisi pae ieu rek dipaehan hayam meureun sing kuring teu ngingu hayam teu luas ku pencitanana komo ieu Nabi Ibrahim rek muncit budak sok hidup belajaran nu geus nyaah mah hayam di paraban isuk-isuk murid di babawa sakola diasupkeun kana kantong tidak mah aya budak zaman ayeuna aya sakola baheula mah bebas deuk nya tuh. Baheula mah sakola teh mawa jangtik dina ieu teh nya dina pelok nyaho pelok hidup aing teh nyahoan pelok nih siki buah siki limus jadi ingat kana buahan aya Kang Agus kalau buahan Kang Agus ieu teh can panen gitu yo dina peloknya baheula dina pelok dibersihan jerona teh jangkrik teh diasupkeun kalian kana karet sakola teh jadi mujumul nu kieu teh sakola teh bisa jangkrik moal ayeuna moal aya lain kitu moal naon we sato dibawa ka sakola pas rek digereselkeun eta ceuk Allah ka Kanjeng Nabi Ibrahim bener anjeun nepi ka dirinya Kanjeng Nabi Ibrahim dipasihan gelar Allah naon gelar cing ayo terang gelar Nabi Ibrahim Khalifah mana mah Khalilullah kakasih Allah saking cinta ka Allah ngelehkeun cinta ka Allah ngelehkeun cinta ka pamajikan eta Nabi Ibrahim mujahadah perang dina hatena nepi ka ngelehkeun kahayang jeung karesepna geus ekpak gereset eta pesona karena burung disangka maku Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail geus bocor gede pas bentaran itu teh embe gibas di surga ada gibas teh embe badak di surga ngahajak ku Allah digantian Nabi Ismail posisina digantian ku domba ku embe badak sehingga jadi syariat ayeuna ke umat Islam mencit atana bi udhiyah mencit kurban Ay tadi mah rencit henteu. Tadi mencit henteu. Jadi di dieu teh aya nu can ngadahar sate. Aya cung acan. Duduh deui. Nu mawi ya para ulama punten hidup sing ngarti sing apal hukumna. Ari kurban teh ikhtilaf ulama. Aya nu nyebutkeun ulama teh bahwa kurban itu adalah wajib. Ada. Ngan madhab Syafi'iyah. Urang nu bermadhab ka Imam Syafi'i
berpendapat Imam Syafi'i dan ashabna bahwa kurban itu hukumna sunat muakkad. Ai sunat muakkad teh sunat anu dikeukeuhkeun geus deukeut kana wajib. Nah ari wajib henteu sunat muakkad. Bahkan makruh hukumna lamun di hiji keluarga, di sakeluarga wah saurang-urang acan anu kurban anu muncit. Komo salemur masa RT anu muncit, sa RW anu muncit, sadusun anu muncit kena pamakruhan sadaya. Nah, mau jadi pertanyaan, hewan apakah yang boleh dijadikan kurban? Babi, dua, onta, tilu, kambing, opat, embek, munding, onta, untuk udah macet, ayam kumah ayam montong, ayam tesah dipakai kurban, sanajan hayamna hargana sarua jeung harga domba. Ya hayam nu hargana sarua jeung harga domba. Ieu hayam teh hayam pelung. Bahkan hayam pangalusna hargana ogenan akur jeung harga sapi 20 juta, 11 juta, 18 juta, 21 juta. Ieu hayam mahal geus meunang kontes dipencit sanajan sarua hargana jeung harga domba, sarua hargana jeung harga sapi, wayahna eta mah teu sah dipake kurban. Gitu, munding mangga, sapi domba mangga. Batasanana domba kudu nu geus usiana 1 tahun nincak kadua atawa nu geus punglak huntuna. Aya geus punglak huntu dia. Nah, geus mujihna berarti dikurban. Geus punglak huntuna. Lamun ayeuna sapi 2 tahun katiluna. Lamun onta 5 tahun kagenepna. Itu eta usia-usia anu sah dipake kurban. Nabi Ismail dipuncit tecios ku Allah Ta'ala digentosan pusato nu mangrupakeun ayeuna embeng atana pudung badan sehingga Nabi Ismail salamet ku Allah dipasihan tugas deui Kanjeng Nabi Ismail ogena janten nabi penerus ramahna Kanjeng Nabi Ibrahim dari Nabi Ismail alaihissalam. Hidup nu perlu dicatat di dieu. Tingali ku hidup kepatuhan seorang anak kepada orang tua. Patuhna Kanjeng Nabi Ismail ka Kanjeng Nabi Ibrahim jika kumaha. Hidup kudu sing bisa nyontok, sing taat kanu jadi sepuh, sing hormat kanu jadi indung jeung bapa. Dauleuh deui kunci hidup sukses di rumah lain hungkul di dunia, di akhirat doa ridho nu jadi indung jeung bapa hidup. Tong coba-coba hidup ngalengkah saacan aya ridho nu jadi indung jeung bapa. Tong coba-coba hidup ngalakukeun hiji perkara satungtung indung jeung bapa hidup can ridho. Sok lamun rek hidup buktikeun we. Hidup lamun misalkeun buka kahayang ayeuna cantolan kalau hayang ranking hiji umpama hayang sakola hayang jadi dokter buktikeun ku hidup ayeuna tah hormat kanu jadi indung jeung bapa, hormat kanu jadi sepuh, bakal jadi obat nu bicara, bakal jadi mantra nu bicara keur nganterkeun hidup menangkeun ridho Allah jeung menggapai kesuksesan dunia dan akhirat. Mudah-mudahan hidup nu sami hadir ayeuna sukses dunia, sukses akhirat. Amin ya rabbal alamin. Barantos tabu salapan. Alhamdulillah. Sakitu panginten nu biasa ditutupkeun. Mudah-mudahan janten ilmu manfaat. Disimpulin dicekapkeun sakitu bae sakitu kena saneskeun kalepatan anu leresna eta ti Allah lepat nama kabodohan disimpulin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Allah Ustaz Abdul Kekianan Ketuanya mudah-mudahan kurang semudaya biasa melaksanakan ini ya ada acara selanjutnya kita sesuatu di itu dengan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa qalimina wa syafiina nabiyina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan mu'min hamdan yu'affiru wa yu'affiru wa yu'affiru ya rabbana alhamdulillah kama yanbaghi li wajhihi wa sallallahu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad rabbil hamdi ma qala rabbil muslimin wa rijamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladziina min qablina Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana wansurna 'alal qawmil kafirin Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah saya diberi hadir dan saya semoga berhasil atas ini pribadi sudah sulit di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.